Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qismu Tsani bagian nomor kedua fil qawaidil fiqhiyati dina kaidah fikih. Kamari urang geus nganggeuskeun bab usul fikihna enak kana kaidah fikihnya. Nah, pada pembahasan ini kaidah pertama yang akan dikemukakan adalah nanti al-qaidatul ula al-umur bi maqasidiha. Qala sallallahu alaihi wasallam wadauh sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu angin pastina ari sahana amal eta biniyati gumantung kana niatna wa innama likulli imri'in aing pastina bikeun saban-saban jalma ma ari perkara nawa nu nganiatkan isi jalma ma kana perkara riwayat Bukhari. Jadi sahnya amal itu tergantung pada niatnya. Jika seandainya niatnya kepada Allah maka balik kepada Allah. Jadi baik lagi kepada niatnya. Nah, dari hadis ini menelurkan banyak sekali kaidah. Kaidah menurut Imam Syafi'i. Jadi ini ada 70 bab yang tercakup dalam hadis ini. Seperti wudu, mandi, qasar, jama', ma'mum. Jadi imam, sujud tilawah, sedekah tatawwu, puasa, itikaf, nazar, wakaf dan lain sebagainya. Itu cakupan hadis ini, jadi luas sekali cakupannya. Pertanyaannya apakah niat ini termasuk rukun atau syarat? Nah, ini supaya penasaran. Nanti kita bahas. Al-qaidatul ula ari qaidah nomor awal al-umuru ari pirang-pirang perkara bimaqasidiha kalawan maksudna ieu perumur. Tujuanna ieu si umur. Al-amsilah contoh. Nah, al-amsilah minhas eta setengah tina amsila al wudu la budda fihi al wudu ari wudu eta la budda henteu meunang henteu fihi dina wudu minal qasdin tina maksudna aniyah qasdul dia wa kadzalika jeung saperti wudu nan al ghuslu mandi wa sholatu jeung salat wa shaum jeung puasa. Nah ieu teh ibadah-ibadah nu sifatna ngabutuhkeun kana niat al umuru bimaqasidiha lantaran nu ngabedakeun antara sholat lohor jeung asar nyata niatna gitu. Antara saum tatawu puasa sunat yang wajib teh nyata niatna. Jadi pelebah dia memang lamun dina ngarujuk kana beberapa buku-buku atau napi kitab-kitab anu menceritakan tentang kaidah usuliyah teh loba aspek nu ditinjau tina niat ieu. Jadi geunaan tempatna niat, dina waktuna niat. Terus dina syarat sahna niat, maksudna niat. Terus dina termasuk dina ieu nah niatnya masuk syarat atau rukun. Nah, memang dina hal ieu atau pada hal ini sebagian ulama berpendapat bahwa niat itu termasuk rukun. Nah, niat ini termasuk rukun salat. Sebab niat sholat misalnya niat sholat itu termasuk udah di dalam include dalam sholat, walaupun ada ulama yang lain mengatakan bahwa niat itu termasuk syarat ya, sebab kalau niat termasuk rukun maka harus pula diniati, jadi niatnya perlu diniatan deh. Waduh hebat ya nya pendapat syarat, tapi orang manggihan fikih mah nya masuk entah masuk rukun ya. Nah, tapi menurut Imam Ghazali tafsil diperinci, ya kalau puasa niat itu termasuk rukun, kalau sholat masuknya syarat. Itu Ghazali. Kalau menurut An-Nawawi dan Ar-Rafi'i sebaliknya. Wah, jadi bagi sholat niat termasuk rukun, sementara bagi puasa itu termasuk syarat. Nah, ini ada dalam kitab, kawan-kawan bisa lihat nanti atau bisa cari kitabnya Al-Faraidul Bahiyah. Saya punya, ada juga nazam atau kawan-kawan bisa melihat nazam Faraidul Syarah jadi hasyiahnya hasyiah terhadap syarah Mawahibus Saniyah dalam bentuk nazam qaidul fiqhiyah menurut saya. Jadi menceritakan tentang itu. Minha atas setengah tina kaidah malau ta'ata fi'lu syai'in mubah malau ta'ata
ma ari perkara lau ta'ato lamun ngalaksanakeun jalma fi'lun fi'la syai'in kana migawe hiji perkara mubahin nu diwenangkeun lahu tetep ka jalma wa huwa ya takidu jeung harna di jalma si fa'il maksudnya di eta ya takidu nekatkeun si jalma ada mahilhi kana entah hal ieu syai. Jadi ma lau ta'ato ma perkara lau ta'ato lamun mah migawe si jalma fi'la syai'in kana migawe syai'in anu mubah lahu tetep eta pikeun si jalma wa huwa hal si jalma teh ya takidu ada muhilihi bahwa eta perkara teh henteu halal pikeun ka manehna. Contohna seperti naon kaman wati amro'atan seperti manehna ngawati atau ngajima awewe ya takidu anha ajnabiyatun ya takidu nekatkeun si jalma anha saestuna imro'ah eta ajnabiyatun jelema awewe lain pamajikan anak wa anahu jeung saestuna si jalma zina biha kalawan eta wati zina kan lamun kitu lantaran mainna ngawati boga itikan bahwa nu dijima teh batur lantaran dasarkan kaidah maksudna fa idzan hiya halilatuhu fa idzan maka nalikane lilir jadi waktu hudang fa idzan maka nalikane kitu hiya halilatuhu ari si imro'ah eta halilatuhu pamajikanna ieu si laki fa huwa maka ta fi'lu haramun haram maksudna. Ini sanajan dina secara bukti mana iya si pamajikanana ini kursor mau saya orang sedikit problem nih. Nah jadi pertama ia memiliki ke apa namanya itu i'tikad atau keyakinan bahwa yang dijima adalah istrinya, sementara ketika misalkan dia bangun wah ternyata ya yang pertama ia mengiktikadkan bahwa ia menjima yang orang lain, sementara ketika ia bangun nah zina tuh dalam arti saya zina misalnya gitu fa idza hiya hilatu ketika bangun wah ternyata istri saya nah fa huwa haramun maka harisi fi'lu eta haramun haram hukumnya haram hukum itu. Jadi kan karena yang dijadikan tolak ukur adalah niatnya. Ya, niatnya minha eta setengah tina kaidah al-aqlu wa syarbu makan sareng minum idza qasada bihi ma at-taqawi lamun mah misalkan lamun dimaksudkan bihi makraun aqlu syurbu untuk memperkuat badan al ibadati nulungan al ibadati kana ibadah jadi gawe kekuatan kana ibadah fahuwa yusabu alaihi wa illa fala fahuwa maka dia aqlu wa syurbu nah eta yusabu di bere pahala alaihi kana eta aqlu syurbu wa illa jeung lamun teu maksud taqawi qasada bihima at-taqawi fala maka fala yusabu. Jadi lamun urang dahar minum kita makan minum tanpa didasar niat ya udah makan minum aja biasa ya berarti tidak dapat pahala. Tapi berbeda misalkan jika misalnya kita makan dan minum tapi dengan maksud supaya ibadah kuat, nah ngebantu ibadah nggak lemes, maka jadi pahala. Itu penting. Minha setengah tinas kaidah man ari jalma asara anu menes jalma al inaba kana inab kana anggur bikosdil khalliyah kawan maksud bikin ngadama cuka awil khamriyah atau ngadama arak. Nyata tergantung. Kalau misalkan si anggur ini diniatkan bikin kholiyah jadi cuka ya enggak haram, tapi maksud bikin khamriyah bikin khamrnya jadi haram kumaha niatna eta mah. Minha al-hajru fawqa thalathati ayamin fa innahu haramun. Minha atas tengah tina kaidah al-hajru ari nyicingkeun batur fawqa salasati ayamin ngeker dina saluhur 30 poe. Paina maksudna hajru eta haramun haram. Jadi maksud orang pikir ngalarang batur atara penyicingkeun batur luhureun 3 poe
ya eta haram hukumna. Tapi in qasodal hajru lamun maksud atau niatan pikeun ngeker atau nyicingkeun batu. Wa ila fala lamun mah henteu ada henteu niat maksudnya biasa wae da maksudna naon cicing ge da lain nyicingkeun eta mah fala maka henteu haram hukumna. Minha eta tengah eta setengah tian kaidah karku minha tetap tina kaidah tarku tibi ninggalkeun sesengitan wa zinati jeung ninggalkeun berhias fauqa salasati ayamin luhurun 3 poe fil mauta dina kematian ghairi zauji selain salaki. Jadi tidak memakai wewangian dan berhias lebih dari 3 hari karena berkabung atas kematian seseorang yang bukan suaminya, itu hukumnya haram. Fa innahu haramun maka astunnya tarkutib ya itu haramun haram. In kana lamun bukti ya si tarku biqasdil ihdadi kalau maksud ihdad dengan tujuan berkabung. Ya. Jadi jika bertujuan jadi tidak menggunakan wewangian dan berhias dengan tujuan turut berduka cita, nah lebih dari 3 hari itu tidak boleh. Tujuannya tujuan ihdad. Tapi seandainya jika tidak ada tujuan apa-apa karena memang terbiasa dia mah tidak terbiasa berhias atau tidak menggunakan wewangian, ya itu mah tidak haram hukumnya. Minha atas setengah tina kaidah idza akhadad dain malal madin. Idza akhadad dain jika seseorang yang berpiutang. Berpiutang tuh artinya anu ngahutangkeun, nah gitunya ngahutangkeun. Dalam bahasa Sundanya gitu. Berpiutang orang yang berpiutang jalma nu ngahutangkeun biqasdil istifai kalau ngamaksud jadi jadi nyokot harta mengambil harta orang yang mengambil harta orang yang berhutang padanya itu supaya lunas. Nah, supaya biqasdil istifai supaya maksud nyumponan hutangna. Itu. Awis sarokoti atau niat nyuri. Fala yuqta'u maka ulah dipunggal maka ulah dipotong si tanganna fil ulamun nisab ya idza ai fil awali dina surah nomor kahiji lawan maksud nyopet teh teu dibayar ya copet nah gitu eta mah henteu. Tapi wa yuqta'u fisani dipotong tanganna lamun beka nisab teh pisani dina surah kedua nyopet nyata ge ya jadi kumaha niatnya. Jadi tergantung pada niatnya. Jika seseorang yang berpiutang kemudian mengambil harta orang yang dihutangi, gitu ya, orang yang dihutangi diambil, ya maksudnya untuk supaya cepat lunas hutangnya. Nah, tapi ini mah nggak niat itu, ini niat nyuri aja, pokoknya curi aja. Nah itu beda. Jadi kalau yang surah yang pertama penjelasan nomor pertama itu tidak dipotong tangannya jika nisab. Wayaqta'u fisani dipotong tangannya ketika sudah nisab dengan maksud mencuri. Minha tetap tina kaidah kinayatu tolak ya kinayatu tolaki wa ghairihi. Kinayah tolak jadi kinayah teh sindir sampir cakuran sindiran tolak wa ghairi dan selainnya. Qala zauj seorang suami berkata anti haliyatun. Nah engkau misalkan jiji salaki ngomong ke pemajikan anak kamu adalah ya, anti khaliyatun engkau wanita yang tidak punya suami khaliyah subung kosong ya. Jadinya lamun misalkan itu dimaksudkan untuk talak maka jatuh talak karena kinayah engkau khaliyah kosong ya. Maksudnya apa kosong Kang gitu ya. Nah kalau dimaksudnya ini qasoda bihi kalawan ya si kaul si zauj atau tolak tulikot maka tertanak nah si istri wa illa jeung lamun dengan maksud qasoda tolak fala maka henteu tulikot maka tidak tertolak. Itu kaidah yang pertama.